Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billah, bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a huda ila yaumil qiyamah. Amma ba'du, fa ya ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Shadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin para jamaah kaum muslimin wal muslimat, para santriyah was santriyin, jajaka sareng nonoman remaja putra sinareng remaja putrina. Insyaallah urang sadayan dina waktos ayeuna kalebet ti antawis jalmi-jalmi nu kenging kamulyaan ti Allah Subhanahu wa taala. Kalebet jalmi-jalmi anu senantiasa diaping sareng dibimbing ku hidayah sareng taufikna Allah Subhanahu wa taala. Sareng mudah-mudahan saparantosna urang sadaya dina waktos ayeuna dina enjing ieu dibimbing ku hidayah sareng taufik ti Allah. Mudah-mudahan Allah teu ngarobihkeun deui hidayahna. Mudah-mudahan Allah teu nabihkeun hidayahna ti urang sadaya, maka senantiasa urang ngamudawamahkeun atanapi ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Mudah-mudahan hadirin kaum muslimin wal muslimat sami dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Hidayah ieu teh disebatkeun awis nya henteu, disebatkeun mirah ge nya henteu gitu. Disebatkeun gampil ge henteu, disebatkeun sesah dah henteu. Disebatkeun gampilna da sanes urusan urang kitu nya terkait hidayah. Eta mah hak prerogatifna Allah Subhanahu wa taala, mutlak eta mah kagungan Allah. Bahkan Rasul ku anjeun teu tiasa masihkeun hidayah, tetiasa marinkeun hidayah kepada orang-orang yang dekat dengannya, seperti kapamanna Abu Jahal tetiasa, atanapi yang terdekat sekali seperti kapamanna Abu Thalib gitunya, atanapi kakekna Abdul Muthalib sebagai pembela pertama, pembela utama Rasulullah pada saat beliau berdakwah atau pertama kali diangkat menjadi Rasul. Nu ngabelaan sagala-galana. Bahkan waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mungkin jarang sekali dikisahkan, Rasulullah itu terpilih sebagai orang yang harus muncak orang manaonya dikorbankan teu kumaha gitu. Karena satu dan lain hal anu kemudian supados eta henteu terjadi ditebus sabaraha geura pambi telepat gitunya. Kalau tidak salah keterangan ini pambi lepat ya orang buka bulu keteranganana, pambi telepat Kanjeng Nabi itu ditebus oleh 100 unta supados henteu jadi korban. Itu saking nyaahna
Abu Thalib apa Abdul Muthalib gitunya, kakek atau dan pamannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi da anjeunna Kanjeng Nabi teu tiasa marinkeun hidayah. Sampai saat terakhirnya pun tidak bisa. Naon margina sak Allah dah hidayah mah hak Allah. Hidayah bukan milik kita sebagai manusia, hidayah bukan juga milik Rasulullah, tapi hidayah milik Allah. Tuh disebatkeun gampil, da eta sanes urusan urang, disebatkeun sesah, siapapun yang Allah kehendaki untuk diberikan hidayah, dipasihan hidayah. Termasuk diantawisna yang mungkin bisa membuat kita iri, ya, mungkin gitunya, yang mungkin bisa membuat kita iri diantawisna aya kisah dari salah seorang tacan mu'alaf, tapi ya kemudian dia jadi mu'alaf gitunya, tapi kemudian dia jadi mu'alaf. Hanya kisah sebelumnya satu acan dia menjadi seorang mu'alaf. Asana mah orang Indonesia, ada asana telepat mah istri gitunya. Sebelum jadi mu'alaf satu acan lebet Islam diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa taala sampai tiasa naon namanya teh mengecup rambut Rasulullah, henteu mengecup karena ina wungkul punya kan di wadahan semacam naonnya, di wadahan ku kotak kaca ya, terbuat dari kaca itu aya rambut Rasulullah di dinya. Rambut Rasulullah wang harumnya luar biasa, wanginya luar biasa. Menurut dia, cerita dia, saya tidak pernah menemukan rambut manusia siapapun dia yang sewangi itu dan seharum itu. Ngeri. Seorang non muslim, seorang wanita non muslim diperkenankan ku Allah Subhanahu wa taala bisa mengecup yang walaupun dari luarna tina wadahna rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang harumnya luar biasa, dan menurut dia saya tidak pernah menemukan harum semerbak seperti itu. Gitu. Pada saat itu saya tidak tahu apa itu gitu, cek manjena itunya, kata beliau. Saya tidak tahu itu apa, rambut kok gini amat gitu misalkan. Tapi ya seperti terkesima. Ada semacam penasaran gitunya, ada semacam penasaran, mendekat dan kemudian diciumnya tanpa disengaja lah gitunya, tertarik dengan magnet rambut Rasulullah yang tersimpan sampai bisa mencium wadah itunya, mencium tutup naon kotak kaca tersebut yang di dalamnya ada rambut Rasulullah. Orang iri gitunya. Seorang non muslim, ya apal meureun non muslimnya gitu ya. Seorang non muslim sampai diberikan kesempatan ku Allah Subhanahu wa taala bisa mencium rambut Rasulullah walaupun hanya kotak kacanya saja, dan mencium aroma wanginya yang luar biasa lah. Sementara kita urang gitu ya can dipasihan, boro-boro mencium ningali nage tacan paling dari kejauhan. Ayeuna mendingan rada untung meusan tiasa ningali tina HP, kan dina TV mah gak pernah ada. Ayeuna teu Bu? Apakah dina televisi menayangkan museum peninggalan Rasulullah seperti jubahna gitunya, jubah perangna, sendalna, terus non teropong naon itu namanya teh sih, sorbana itunya nu sok dianggo, terus pedangna dan lain-lain, termasuk rambutna itu diantawisna jarang dina televisi mah. Ngan lamun dina HP mau lihat kapan pun bisa melalui HP. Nah, orang yang seperti itu itunya, seorang non muslim diberi kesempatan oleh Allah seperti itu. Nah, ari urang kan teu acan. Bujang-bujang secara langsung gitunya, bujang-bujang secara langsung dipasihan ngimpi gitu acan gitunya. Nah, itu boleh iri kitanya. Boleh iri untuk hal-hal seperti itu. Terus punya amal apa gitunya? Biasanya kan dari amal
keputusan Allah untuk memberikan hidayah yang kemudian pada akhirnya seorang wanita tersebut setelah mendatangi diberi kesempatan untuk mencium gitunya rambut Rasulullah melalui kotak kacanya itu, hari demi hari, bulan demi bulan, tahun demi tahun, akhirnya dia terus berpikir dan berpikir apa yang sebenarnya terjadi dengan diri saya, yang pada akhirnya mungkin berapa tahun kemudian lupa itunya, hilap di penjelasan anjeunna, kemudian dia masuk Islam. Itu artinya disebabkan hidayah teh gampil dan teu da sanes hak urang, disebabkan sesah karena Allah sangat mudah memberikan hidayah kepada siapapun orang yang Allah kehendaki, yang walaupun itu adalah non muslim. Sapertos orang ayeuna hadir ka dieu gitu di antawisna, upami diperbandingkan dengan seluruh warga masyarakat desa Karang mengusok cobaan gabung ayeuna, kira-kira yang Allah bimbing diberi taufik gitunya, yang Allah bimbing dengan taufiknya hingga bisa melangkahkan kaki ke tempat ini, ke tempat-tempat majelis taklim, kinten-kinten sabara persen dari warga masyarakat Karangmangu gitunya. Taruhlah di dia misalkan di dia aya 500, hiji 2 3 100 200 300 aya 500 lah insyaallah. Ya apaan segala lagi di bulan Ramadan mah dikalikeun kana minimal kana 1000 jadi saurang teh dihitung 1000, pun duaan hitung 2000, di dia aya 100 urang hitung we 10.000 seteuna naonnya. Jumlah jamlah sareng nu sanes saat ini di Ramadan tahun ini nu ngayakeun kuliah Ramadan hiji di dieu yang memang naon-naon itu nu kaduana tercatat memang paling awal gitu nya. Paling awal kita mengadakan dari dahulu kala gitu, ngayakeun kuliah Ramadan, kemudian belakangan kan nembe ka dieuna keun sabaraha tahun sabaraha mungkin belas tahun lah ke belakang Nurul Amal gitu nya, masjid kita, kecintaan kita, kebanggaan kita juga. Kemudian ayeuna di palih kulon di ditu nu Al Barokah ge ngayakeun duka dipanginten di Pak Ustaz Tatang bin Al Khairiyah sing kita ngayakeun secara kecil-kecilan gitulah jamaah setempat. Saya teh antawisna upami 3 atau 4 tempat ngayakeun pengajian tolong misal di masjid aya moal 200 ayanya moal sakitu. Dari warga masyarakat Karangmangu taruhlah sebagai yang dewasa gitunya hak pilih kamari kan tetap di atas 3.000 nya. Warga masyarakat Karangmangu diukurna kamari ke pemilu gitunya misalkan di atas 3.000, kemudian yang bisa hadir di majelis taklim paling banyak mungkin untuk keseluruhan sadesa Karangmangu 500 duka aya duka moal, berarti sabaraha persen. Nah itu yang lebih mahal itu juga adalah taufik. Mungkin boleh jadi Allah memberikan hidayah kepada orang-orang yang di luar sana yang tidak sempat hadir. Amang apa ada bedanya? Ya pasti ada. Allah berikan hidayah seperti hayang mahayang karena kuliah Ramadan dengan kumaha cenah. Tunduk keneh baik gitu ta atawa aya cenah bahasa ngan horeamna. Jadi hoyong mahoyong ngan horeamna langkung ageng. Jadi hidayahna tos aya, cuman nah kitu taufik teh acan turun. Ari taufik kapan turunnya? Sesuai dengan kebulatan hati. Sesuai dengan kebulatan hati. Tos aya hidayah hoyong teh misalnya isukan merek mangkat. Pasti isukna teh anu ngajak urang ka pasar bae yuk. Teu urang rek ka pengajian heula rek kuliah subuh heula cenah mumpung ke bulan Ramadan. Nah eta kebulatan hati. Pas rek angkat misalkan boh ka pengawasan kuliah Ramadan atau nepi ka pengawasan sanes mangkat ka pengajian pas tatangga nyamper urang balanja yuk ka pasar kayak balah rada beurang ngasak hi bisi teu kabagi beurang-beurang teuing mah gitu misalkan nya sugan. Nah eta eleh deui hidayah taufik tos bade turun gitu nya pas aya nu dongkapna saha jalmi tah saha eta kira-kira. Ya, kira-kira jalmi teh saha? Orang rek ngalap bade dongkap bade angkat ka pangaosan tapi tiba-tiba tatangga nyamper ngajak ka pasar gitu. Ngajak balanja. Ieu teh bener tatangga
nu ngagoda teh nya piraku nyebutkeun kitu mah doh kata tangga yuk. Maka orang berpikir kayak itu tatangga tasahanya gitu nya tatangga jadi-jadian gitu ta. Naon sabab benar orang rek makat pengajian tiba-tiba dongkap ngajak ke pasar ih tatangga jadi-jadian gitu. Nah itu berpikir ke sana. Nah itu diantaranya. Jadi hidayah atau nabi taufik mah datang belakangan setelah kita datang hidayah itunya. Dan taufik itu agak lebih susah daripada hidayah. Gitu. Nya seperti misalkan aina naon berjamaah belanya berjamaah. Kinten-kinten umat Islam nya umat Islam nya ulah ting di Karangmangu pira kok Karangmangu diomongkeun bae karunya. Misalkan umat Islam kira-kira nutos kalebet balik lah itunya nutos kalebet balik umat Islam laki-laki perempuan yang sudah balik gitunya utamanya laki-laki lamun disebutkan utama keneh salat sorangan atanapi utama keneh berjamaah kinten-kinten nu nyarios utama keneh berjamaah sabaraha persen lebih dari 50%. Umat Islam kaum muslimin ya jelas musliminnya laki-laki dan perempuan muslimatnya kaum muslimin mengatakannya lebih utama berjamaah hampir mungkin di atas 50% mengatakan demikian artinya itu sudah tahu hidayahna matos aya ieu teh gitunya cuman keinginan untuk melaksanakan berjamaah nah ini taufiknya lebih mahal. Makanya banyak yang sudah dapat hidayah juga tapi teu acan tiasa ngalaksanakeun sapertos kieu ayeuna itunya. Nah, jadi kita ini orang-orang yang mahal yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala karena apa? Karena tekad kita untuk menggapai ridho Allah sudah bulat. Termasuk ayeuna hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Ini adalah akhir dari 10 pertama kita berpuasa. Leres da esok kaping 11. Jadi ini adalah 10 hari pertama kita melaksanakan puasa dan di 10 hari pertama ini kemarin urang sadaya nak mudah-mudahan tos ngengingkeun naon anu dipilarian apa yang kita cari dan apa yang akan diberikan oleh Allah. Numutkeun salah sawius keterangan anu nyebatkeun ini hadis ya. Hadis keterangan nama cuman ada yang mengatakan bahwa hadis ini adalah bukan palsu tapi dhaif. Hadis tersebut adalah bahwa bulan Ramadan awaluhu rahmatun wa awsatuhu maghfiratun wa akhiruhu itqun minan nar. Di bulan Ramadan ieu dibagi 3 fase gitu nya, dibagi 3 fase numutkeun hadis eta. Hadis itu saur para ulama nya diriwayatkeun ku Imam Al-Baihaqi emang cuman berarti dina sanadna ini perawi-perawina saurna aya jalmi nu kaetang dhaif. Artinya dina hafalanana bahkan dhaifna teh nu nyebutkeun dhaif jidan lemah pisan gitu nya. Dan ada juga yang menyebutkan bahwa hadis itu naon naminana teh aya dalah dina riwayat lain nya aya nu ngariwayatkeun deui orang tersebut termasuk majhul cenah. Ada majhul teh bodohnya. Nah kitu dian. Nah jantan tapi menurut keterangan para ulama sekalipun dhaif asal tidak berkaitan dengan akidah hanya untuk fadhailul a'mal tiasa dianggo. Nu ku para mubalik, para dai tetap sok dianggo di kalangan apa ahli sunnah wal jamaah. Karena menurut ahli sunnah wal jamaah hadis dhaif bisa untuk fadhailul a'mal artinya untuk keutamaan amal gitu ya. Nah awal 10 hari pertama di bulan Ramadan itu rahmatun urang sadayana sudah berburu rahmat Allah dan ini adalah hari terakhir. Besok fase kedua hari pertama fase kedua tanggal 11 itu benten deui perburuanana. Hari pertama 10 hari pertama perburuanana urang sadayana berburu rahmat Allah Subhanahu wa taala. Di 10 hari kedua berburu maghfiratun ampunan Allah Subhanahu wa taala.
Tapi tetap ada doa mah nu kamari ya, doana nu kamari. Nu kamari sapertosnya Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, tan eta doana namanya. Anggar nu eta perbanyak doa itu tetap di bulan Ramadan. Magfiratun pertengahanana tanapi 10 hari kedua ini adalah kita memburu magfirah Allah Subhanahu wa taala. Menurut keterangan karena di hari 10 hari kedua ada yang namanya nuzulul Quran ya. 10 hari kedua ayat nuzulul Quran, ke 10 hari ketiga pun beda lagi. Karena apa? Karena di situ ada Lailatul Qadar. Da ieu hebatna bulan Ramadan itu seperti itu. Kumaha carana langkah kita untuk mengejar memburu magfirah Allah Subhanahu wa taala, tetap amalannya seperti nu kamari. Cuman diutamakan harus lebih ada peningkatannya. Namun pada kenyataannya jangankan meningkat, bahkan kadang-kadang lebih kendor. Leres? Lebih kendor. Da ayeuna ge keur mimiti mah kitu nya, keur mimiti makan di dieu ge rada pinuh. Di dieu ge sami dipengker oge. Ngan ayeuna masih keneh mendingan dipengker nya. Di dieu tos rada nah gitu. Artinya ari nu kamari mah boro-boro tiasa nyang hunjar gitu nya. Ayeuna mah di dieu ge tos tiasa nyang hunjar. Gambaran. Ulah tarik teuing Bu disebutkeun kosong mah piraku da teu kosong gitu nya. Nah itu ya antawisna. Janten kita berburu magfirah diharapkan apa namanya hari demi hari tanggal beki naik gitu nya, kita juga amal semakin meningkat. Bahkan kita sebaliknya, hari tanggal nak naik hiji 2 3 sampai 10, tapi amalna kadang-kadang menurun tina 10 karena ulah karena hiji teuing gitu ya, ulah karena hiji teuing komo 0 mah. Nah ini berbalik. Jadi yang diharapkan kita semakin meningkat, semakin kesini semakin meningkat, tapi ya itulah nonamina kejuaraan ya. Itu yang namanya lomba. Di lomba itu ya ujungnya juarana saurang. Ya cuman di Ramadan maka kaum muslimin nggak harus 1 orang, lebih banyak itu lebih baik, semua jadi juara. Dan sampai yang istiqomah tetap sampai akhir itulah yang juara ya. Itu diantawisna. Carana ya tetap hartosna yuk kita berburu magfirah Allah Subhanahu wa taala dari piwarang ku Allah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Surga itu dicawiskeun ku Allah Subhanahu wa taala kanggo jalmi-jalmi nu takwa. Puasa oge diparinkeun ku Allah ka umatna Kanjeng Nabi Muhammad ieu la'allakum tattaqun, kanggo supaya untuk meningkatkan kita menjadi orang yang bertakwa. Supados naon saatosna takwa, saatosna itu saatosna takna, saatosna janten jamin takwa muttaqin, maka kita berhak untuk mendapatkan surganya Allah. Ngan sateu acan kita diberi hak untuk masuk surga ku Allah, kejar dulu targetnya. Naon? Magfiratum mir rabbikum. Magfiratim mir rabbikum ya. Wasari'u ila magfiratim mir rabbikum. Kejar heula magfirah Allah na. Ku cara kumaha ngejar magfirah Allah? Berbuat baik, perbanyak berbuat baik. Salah sawios keterangan gitu nya, kembali karena permasalahan sepertos misalkan tentang akidah, kita insya Allah sudah dari lahir, bahkan sebelum lahir kita sudah berada di kalangan umat Islam. Insya Allah tos diislamkan dari awal keneh gitu nya. Dari semenjak misalkan menikah diharuskan walaupun teu ngajantankeun rukun gitu nya, umat Islam itu kedah membaca syahadat ketika akad nikah,
ya. Dan ketika misalkan tiba saatnya aya istilah opat sasihan gitu nya, aya istilah opat sasihan kanggo syukuran, nah itu nggak islamkeun ongkoh gitu nya, nggak islamkeun calon bayi sampai pada saat lahiran di adanan lah gitu nya. Di kalangan umat Islam kita sangat beruntung ya. Nah, ketika orang non muslim puluhan tahun beliau atau nabi mereka berbuat dosa, satu kali dia mengucapkan syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, usia yang 70, 80, 90, 100 tahun bahkan, kesalahan kelalaiannya yang dia lakukan selama ratus tahun itu lamun aya di antawisna, kemudian masuk Islam pada saat mengucapkan syahadat, itu gugur semua dosa-dosa yang lalu, maka kembali seperti anak yang baru dilahirkan, suci deui, artinya dihampura ku dosa ku Allah Subhanahu wa taala. Betapapun banyak dosanya, lah kita sebagai umat Islam yang Islam memang dari awal dari lahir kene, apalagi insya Allah orang sadayana dicawiskeun pangampura ti Allah Subhanahu wa taala selagi kita tidak melakukan dosa-dosa yang besar ya, itu diantawisna. Teta tetap perbanyak membaca Al-Quran, lebih banyak lagi tadarusnya, lebih banyak lagi sholat-sholat sunnahna ditambihan gitu ya. Terus kemudian perbanyak lagi amal-amal lainnya gitu ya, amal-amal lainnya naon sepertosnya sedekah dan lain-lain. Cara menjaga lisannya, wamut imiljaannya aya kan, termasuk orang yang dirindukan ku surga Allah Subhanahu wa taala nu 4 golongan, al jannatu mustaqatun ila arba'ina farin. Hiji talil Quran, pertama orang-orang yang suka membaca Al-Quran, nuhun-nuhun upami mudawamah, nuhun-nuhun upami istiqomah. Ari bentena mudawamah sareng istiqomah naon ya hampir sami salarasna, cuman nya bentena teh ngalanggengkeun gitu nya, lamun ningali tina tata bahasa masih tata bahasa mah kata gitu nya, arti kata bahasa mah memaksakan diri nya, riyadhah memaksakan diri ngadawamkeun, disundakeun ngadawamkeun baca Quran, ngalanggengkeun maca Quran teras gitu nya. Minimal pada hari itu dalam satu hari 24 jam tetap aya Al-Quran nu dibaca. Pan orang ya tiap waktu maca Quran mohon leres, tapi di samping itu intinya di samping itu ada waktu tersendiri anu orang tiasa nyempatkan diri membaca Quran walau hanya 1 ayat misalkannya santos salat satos wiridan atau napi di bumi nya ngaderes gareduh Quran sadaya di bumi anu sok dibaraca aya teu, aya nu perjogikeun Quran teu cung nya, aya nu perjogi Quran teu, ari dipasikeun langsung habis itu dianggo, lamun aya nu ngacung sok we sabaraha orang jam sabaraha jalminya ulah sieun-sieun gitu, aya Quran kitu aya Quran sok. Upami aya nu perjogi Quran gitu misalkan nya, nyuhunkeun ari peryogi mah mangga nganamun ayeuna ngahagala-gali pasihan bisi teu diaos bisi teu dianggo. Cung nu peryogi Quran di kontanan. bade nu alit nu rada ageng. Saageng kumaha? Nu ageng. Tuh nu sageng kieu ieu berda ageng deui ima ageng tapi aya terjemahannya. Ieu kurang ageng sageng kieu ka mana milarianan anu ageng kieu. Oh sageng lawang pesan heula eta mah tulisan anu arageng kayak dipang nuliskeun nyana Quran di ditu anu rut ayo
nu cetakan Beirut tapi nu koneng aya nu koneng asal dibacanya di awasnya aya waktu 20 hari ke depan tamatkeun sabulan puasa tamatkeun sabulan puasa nya daripada cicing bae dina lemari kan itunya itu tos rada lami nu eta mah nu eta tos rada lami sok meureun beuleuk ci ibu-ibu lamun anu prayogi ya. Mudah-mudahan ke aya gentosna ke urang bagikeun deui nya insyaallah dawamkeun Al-Qur'an insyaallah nya insyaallah ku jalmi nyeueurkeun sering atanapi ngamudawamahkeun Al-Qur'an insyaallah nuhun upami sering gitu nya hartosna minimal paling henteu misalkan satu hari satu juz lah gitu nya sehari sajuz sajuz mau loba teuing atuh satengah gitu nya satengah geus cenah loba teuing hayang na sakumaha sih gitu setengah juz itu cuma 4 halaman gitu nya 4 lembarnya setengah juz itu cuma 4 lembar tapi nya aya nu versi 10 lembar aya nu versi 10 lembar berarti nu 10 lembar memang tah hurufna rada arageung aya nu versi 10 lembar aya nu versi 8 lembar upami sapertos kieu di dieu aya 8 lembar aya nu aralit kitu nya sami hampir 8 antawis 8 10 upami setengah juz cuman 4 lembar kitu nya 4 lembar dibagi ulah teman mah spesial pembasian kanggo mie tanu nu ieu anu Beirut deh nu Beirut nu di luhur bupet di luhur eta mangan hiji-hiji na spesial nu mie ongkos barnya hiji bae ta dua tilu ya nu teu ngasung pada moal dipasihan ori pas ngacung sadaya moal kabagi mun ngacung sadaya mah tapi sigana kabagi nya mun ngacung sadaya kabagi moal di pondok mah pake neh tapi enjing berarti nya asana teh di pondok nu sageung kieu aya keneh ye nya di lemari tapi ieu mah aya terjemahan Bu tulisan nama angger alit tuh sampai sarang Quran walid tulisan nama ayat terjemahana nu kieu tapi ieu mangan hiji-hiji na asanana teh tuh tapi ieu mangan hiji asanana teh aya deui sugan geura ditos aya mangara racung geura ieu tuh ieu tos lami tuh teu aya ieu mah memang aslina henteu dibungkus aya tafsiranana Bu dipengkar di pinggirna teh aya tafsiranana penjelasanana dibaca we sakantenanya pamiti asama tapi ieu tos lami hartosna memang teu di kalotor luhurna tapi Qur'an mah can pernah dibuka sabaraha tahun ieu nya jadi daripada disimpen bae sok diaranggo dibaraca tapi nu hafal Yasin syaratna hafal Yasin teh waqiah Bu ngahulang aya syarat mah di bersihan luar ina punya lebat nu bersihan di bersihan ina we lah dibagikeun moal kabagi ieu teh kumaha carana tadi nu pertama Bu Nunung nu pertama tadi nyariawas Bu Nunung tak ka dieu ieu nyasok teh sahabat anu palai tanya tapi di awasnya sok sadaya lah terus mudah-mudahan berkah tuh
Dina lemari di ditu seueur keneh di pondok. Di ditu. Kira-kira sabaraha? 20 lebihnya. Barade. Nah, nu ayeuna nama, nu ayeuna masih kene aya kene di pondok ge nya, masih kene aya kene ngan itu mendingan dibagikeun engke bae ke rajaban gitu nya teh mauludan buat dibagikeun ayeuna engke. Ayeuna engkong engke nya, ayeuna nya engke itu nya. Kan? Henteu maksudna gini, maksudna kieu kan sok aya bae nu nawisan, Pak peryogi Quran henteu, da Quran loba kan nya. Quran sok loba, Pak, terus teu Quran motos loba, naon atuh nu peryogi? Butuh ge baju jang budak kadang-kadang kan gitu nya. Ayo nawisan deui Pak, cenah peryogi Quran teu? Henteu. Naon atuh nu peryogi? Mukena jang barudak butuhna kadang-kadang. Ya maksudna mah teu meser-meser teuing, maksudna da murang kali ge nembe ka pasar sasa telewang acuk teh kan. Nah, itu dia jadi aya insyaallah nya, insyaallah ke tapi akhir we lah ke bulan. Tapi lamun di akhir moal ka baca bulan Ramadan ayeuna nya. Aya nu hoyong keneh aya. Bentukna benten sareng nu eta pamit lepat Bu. Cetakan sanes cetakan Indonesia eta mah. Nu eta nu dipasikeun mah nya. Nu dipasikeun eta sanes cetakan Indonesia pamit lepat mah eta mah da memang candak ti Arab nu eta mah. Nu eta mah kitu nya. Ke insyaallah aya insyaallah duka enjing duka pagito ari memang leres hoyong sareng tapi nya syaratna tetap diawasnya dianggo di bumi masing-masing. Mudah-mudahan manfaat. Itu eta seueur perbanyak membaca Al-Qur'an nya tingkatkeun amaliyah ibadah nu sanesna kalebat di antawisna sapotos tadi wa hafidil lisan jaga lisan urang sadayana ulah seueur mengungkapkan kata-kata anu memang teu bermanfaat komo nu awon mah nu jelas-jelas dirarangnya nu awon nu jelas-jelas dirarang eta mah teu kedah atan teu kenging disarioskeun nya. Terus kemudian wamut emil jian atau aya rezekina nya urang perbanyak sedekah oge. Kemudian wasaimi Ramadan nya puasa di bulan Ramadan tetap eta mah kewajiban urang sadaya manawi mangga urang persiapan kanggo menghadapi 10 hari kedua nyata mengejar atanapi berburu magfirah Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala senantiasa maparinan kakiatan sareng ngabimbing ku hidayah sareng taufik na ka urang sadaya turut senantiasa dipasian kesehatan ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Eta di antawisna manawi Bapak Ibu hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Alhamdulillah naon namina teh kamari tos berjuang berjibaku gitunya gitu. Kamari tos berjibaku di luhur di ditu ngalereskeun ngoperkeun ari di urang mah bahasana kan membrannya ngoperkeun membran ti lebet kawitna kan di lebet nya di lebet terus kemudian kamari alhamdulillah tos tiasa dialihkeun sadaya janten ti luar lebetna gitu nya dilebetkeun ti luar dilebetkeun ti luar rasa ahon ari kapnu kapungkur mah kan memang dikaluarkeun ti lebet nya dikaluarkeun ti lebet. Jadi maksudna nu kapungkur mah di dalam tembok gitunya di dalam ruangan tembok kemudian cuman aya celah lubang sageung naonnya kalengcet nu ageung teh 25 kilo kan sakitu lubang nana teh tapi pribados kamari dibelaan moncor ti dinya di luhur lamun kamari dibetaan nu ningalieun mah setengah badan moncor kaluar tina bolongan eta teh sageung kieu nya ngarawel itu ngarawel membran gitunya dioperkeun gitu teh. Alhamdulillah tos tiasa dioperkeun kemudian dipasangan nu kamari dicarioskeun teh matching cuman kapasitasna kan ieu cuma 25 watt nya tapi nya lumayan tos bersaing nya tariknya kamari kapirang ya itu di masjid di mana seorang di dieu jadi oh berarti bersaing da saur mah antoy ke asa di masjid geuning cenah ngan bentena ari nu ieu mah cuma 25 watt nu itu mah di masjid mah 50 watt setengah bentena gitu ya. Insyaallah sanes insyaallah lamun cenah kurang tarik daun masih tiasa ini masih bisa diperbanyak membrana itu nya lamun hoyong langkung ieu deui masih kuat kanggo opateun deui masih kieu atuh nya deui nya
kanggo opat membran dia masih kuat. Jang ka mana? Jang ka luhur jeung ka handap gitu lagi. Lamun bade itunya tapi engke we lah ulah waka demutan sakit cekap itunya. Sakit cekap cuman nya posisi nu ayeuna teh upami aya kerusakan posisi nu kamari mun aya kerusakan gampil tapi tapi suara ngulibak dilebet jadi henteu lejar diajar dilejarkeun saya ditangkat sakedik ngaguik pan gitunya. Nah jadi posisi dilebet jadi suarana muter dilebet jadi ngaheyang dilebet ngaguru. Nah ini tos di luar jadi suaranya lebih lejar terus kemudian disampai gitu terus dipasangan matching ogo alhamdulillah suarana tos sakit mah tos cekap lah maksimal segitunya. Nah terus namina teh teta tina terkait pengeras suara kanggo di luar sementawis nya kekuatanna manawi sakitu sementawis duka upami ditambih kieu opat deui duka tambah tarik duka henteu duka cuman kapasitas di dieu ari dikinten teh toa teh cepeker atau membrana teh 50 watan gitu nya atana 40 watan ternyata 25 watt gitu jadi 25 watt ieu kapasitas naon namina teh amplina nu dipeser kamari kapasitasnya 240 watt. Jadi nembe ka anggo 100 watt, masih kena tersisa 140 nya. Jadi misalnya kalau lamun bade di anggo opat ge masih kena tiasa. Nah itu diantawisna alhamdulillah. Naon namina teh nu direncanakeun parantos nya bertahap lah itu nya bertahap nanti itu entos beres. Nya cuman nya kitu pami kerusakan sesah dilaros sasah kanggo nyandak kana pingalaros kena teu tiasa diturunkeun. Kedah disetel di luhur pami kerusakan gitu. Ya jadi rencana eta mah tetep insyaallah rencana naikkeun tembok anu di luhur ditinggikan mah insyaallah mudah-mudahan ada rezekina nya kirang langkung meureun antawis 10 sampai 20 juta memberikan moal sisi kana nantinya da alit gitu nya nya banjaringan paling sabaraha lembar lah ada sakedik gitu mah eta wungkul manai mudah-mudahan kapayun urang tiasa naon namun dirombak nu luhurna tapi nya mah nyantai-nyantai bae suara insyaallah parantos cekap sakieu mudah-mudahan nya sadaya amal Bapak Ibu sadayana di parinan ganjaran berlipat ganda ku Allah Subhanahu wa taala terkhusus dina waktosna sasi Ramadan. Eta bae nu diinformasikeun kirang langkungna hapunten hadanallahu wa yakum ajmain wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.